Bismillahirrahmanirrahim. Al-awalu minas sifatil wajibati lahu ta'ala al-wujud. Nomor kahiji tina pirang-pirang sifat anu wajib di Allah nyaeta sifat wujud. Sifat anu wajib di Allah teh kan hiji menurut pendapat Imam Asy'ari atanapi disebatkan al-muhakkikin jumlahna aya 12 sifat. Nah Imam Asy'ari make nyebatkan 12 sifat sabab wujud teu direken sifat. Kadua tekedah aya sifat makna wiyah. Kedua, menurut pendapat Abu Bakar Al-Baqilani sareng Al-Imam Haromain nyebatkeun bahwa sifat anu wajib di Allah teh aya 13 teu ngareken kana sifat makna wiyah. Katilu, menurut pendapat Imam Al-Maturidi cek Imam Al-Maturidi saran Ibrahim Al-Bajuri bahwa sifat anu wajib di Allah teh jumlahna aya 20 sifat sabab ngarekan kana sifat wujud saran ngarekan kana sifat makna wiyah. Nomor kahiji sifat wujud. Tina wujud aya nu disebatkeun wujud akli mumasalah. Sapertoskeun mana wujud akli anu mumasalah? Sapertoskeun ayana ruh, ayana makhluk, ayana pinter, ayana bodoh, ayana ilmu, ayana sieun, ayana wani, itu dinamik dan wujud akli mumasalah. Hartos teu? Jadi wujud akli mumasalah sapertoskeun aya rasa sieun. Sieun katingali teu? Henteu katingali. Tapi aya tuh rasa sieun. Aya. Wani, wani katingali teu? Teu katingali. Kumaha rupana wani? Tapi aya tuh rasa wani. Aya. Ilmu kapinteran dina otak sagala katalar aya teu? Aya, tapi katingali teu bentukna ilmu? Henteu. Bodoh sagala teu apal aya teu? Aya, tapi karasa teu jelema bodoh? Susah, aya susah. Tapi apal teu rupa susah? Teu aya, tapi karasa aya susah. Bunga, aya rasa bunga. Tapi apal teu rupa bunga? Henteu apal. Ruh, aya teu ruh? Aya, tapi apa terupana ruh, warna ruh, bentuk ruh, te apa tahluk itu namina wujud akli mumasalah. Wujud akli mumasalah sapertoskeun susah, bunga, pinter, bodoh, tuluy naon deui, ruh, atanapi wani, sieun, nu kitu contoh wujud akli mumasalah. Kedua, aya nu disebatkeun wujud akli mukhalafah. Seperti mana wujud akli mukhalafah? Sapertoskeun ayeuna sifat kudrat di Allah, sifat iradat di Allah, sifat ilmu di Allah, sifat hayat di Allah, sifat sama basor jeung kalam di Allah. Maka nukitu namina wujud akli mukhalafah. Beda Allah kawasa, beda jeung kawasana makhluk. Allah kersa, beda jeung kersana makhluk. Allah ilmu, beda jeung ilmuna makhluk. Allah haya sama basor kalam. Allah ningali, Allah hirup, Allah nguping, Allah ngadau, beda jeung ngadauna makhluk. Ningali nama lu, nguping nama lu, jeung hirup nama lu. Tak nukitu namina wujud akli mukhalafah.
Mata dina sifat wujud ku para alim ulama dibagi-bagi. Hiji aya nu dinamian ku wujud idopi. Seperti mana wujud idopi? Aya na berang, aya na peting. Kunaon aya na berang aya? Sabab eueuh peting. Kunaon engke peting aya? Sabab eueuh berang. Aya berang peda eueuh peting. Aya peting peda eueuh berang. Disebut berang disarandekeun peda disarandekeun kana peting. Disebut peting disarandekeun kana berang. Tanu kitu namina wujud idopi. Kadua aya wujud aridi. Wujud aridi mah wujud anu anyar. Seperti mana? Aya na alam. Ieu alam teh aya, aya alam. Aya. Tapi ieu alam disebutkeun aya peda ieu alam ayana aya nu ngadamelna. Nah, make alam disebutkeun aya nu ngadamelna sabab moal aya hiji perkara tanpa aya anu naonna nu ngadamelna. Kaduana, alam disebutkeun hawadis sabab ayana alam barobah. Kartos teh. Jadi alam disebutkeun anyar. Pangna alam disebutkeun anyar sabab barobah. Setiap anu robah berarti hukumna kumaha? Anyar. Al alam hadisun wa kullu hadisin mutaghayyirun. Yuntiju anal alam hadisun. Ari alam eta anyar. Setiap anu anyar robah. Atuh kesimpulana alam teh hukumna kumaha? Anyar. Pangna alam dihukuman anyar sabab robah. Nu termasuk alam teh naon? Langit, bumi, laut, gunung, matahari, bulan, bintang, tuluy daratan, lautan, termasuk makhluk sasatoan, termasuk jin, manusia. Contoh anu lebih dekat urang disebutkan alam lain. Alam. Sabab urang roba. Tadina urang tina orok. Tuluy urang gede aya huntuan. Ya, tuluy urang ngagede ya tina leutik jadi gede. Ke suatu saat geus gede geus dewasa, suatu saat urang bakal robah deui. Kulit pengkeun jadi peok. Ya, panon cekas jadi kurang awas. Cepil jelas jadi kurang jelas. Lempang ajeg jadi bongkok. Kuntur rapi kuat asana jadi opong. Leres teh berarti nandakeun jelema teh naon? Robah. Atau berarti kulantaran jelema robah berarti dihukuman naon? Anyar. Berarti lamun jelema dihukuman anyar pasti aya nu nganyarkeun. Saha anu nganyarkeun jelema? Allah Subhanahu wa taala. Katilu aya wujud dati. Tah ieu nu dimaksud wujud mah nyaeta wujudna wujud anu hakiki nu disebutkeun wujudna Gusti Allah. Tah ieu ayeuna urang rek martelakeun wujud naon? Wujud dati nyaeta wujudna dat Allah Subhanahu wa taala. Ari wujud teh diistilahkeun ceuk lian ti Imam Asy'ari. Saha ari nu dimaksud ku lian ti Imam Asy'ari? Nyaeta diantawisna aya nu nyebatkeun Imam Al-Maturidi. Diistilahkeun ceuk lian ti Imam Asy'ari berarti lain pendapat Imam Asy'ari bahwa wujud teh ceuk Imam Maturidi sareng anu nuturkeun ka Imam Maturidi nyaeta al-halu al-wajibatu lidati madamatidat. Wa hadil halulatu ala lubi'ilatin. Nyaeta paningkah anu wajib pikeun dat salagi dat aya. Nya. Ayeuna kopeah warna hideung. Kopeah disebutkeun warna hideung teh salagi dat kopeahna aya. Da lamun teu aya dat kopeah warna hideung moal disebutkeun hideung. Tuluy hideung disebutkeun aya pedah aya naon? Aya kopeah dah. Contoh, ieu kitab warna naon? Koneng. Ieu kitab disebut warna koneng. Nah, make wani nyebutkeun warna koneng.
sabab aya warna koneng anu ngancik dina naon? Dak, cik lamun teh mah ayeuna, dakna teu aya, aya teh warna koneng. Oh, berarti ayana warna koneng teh salagi ayana naon? Aya dak, da moal disebutkeun warna koneng lamun teu aya naonna? Dakna. Hartos teh. Atanapi warna koneng aya moal lamun eueuh dak. Moal. Da warna koneng sifat pasti ngancik dina naon? Dina dak. Kartos teh. Jadi sifat warna koneng moal ngancik pasti ngancik dina naon? Dak. Oh berarti ayana warna koneng teh pedah ayana naon? Dak. Dak disebutkeun warna koneng pedah sifatana koneng. Bahkan ayana dakna si jaet eta paningkah anu wajib pikeun dakna ki jaet la tu alalu bi ilatin bari teu dielatan ku lat lantas si bisin kaun ni zaid qadir paena ya syar qadir ba kaun zaidin qadiran masalu jadi halan ku iman bila tigo ilmu susin bi asatin na awasi omsi ila ana allahu illa tu syana wa aqra si jaet teh disebutkeun aya bahasa aya matak ceuk imam tapi ceuk imam goer maturidi tegasna imam asy'ari wujud teh ainul maujud nya wujud teh ainul maujud matak aya istilah kumaha bahasa aya pikeun barang anu aya salagi anu aya aya tapi anu aya lain aya anu aya mah aya anu aya anu aya itu lamun ceuk Imam Asy'ari anu ngarekeun bahwa wujud itu adalah ainul maujud tegasna teu ngarekeun naon sifat da ceuk Imam Asy'ari mah wujud mah lain naon sifat tapi dat ulantaran dat berarti kaluar tina naon tina sifat kartos de sabab ari sudah mewujud disebutkan sifat ke di sini bukan karena sifat disifatan ku naon ku sifat sementara sifat disifatan ku sifat itu ente naon desah itunya atau berarti tina wujud. Nah, cek tadi kan aya wujud akli. Mu masalah aya wujud akli mu kholafah. Tuluy tina ayeuna wujud sesuatu anu aya teu kudu wae katingali kan cek tadinya. Da geuning dina buktina perkara anu aya di makhluk oge walaupun teu katingali rupa jeung bentukna tapi direken naon? Direken aya. Matak pikeun ngarekan sifat wujud atanapi dak Allah aya supaya ngayakinkeun teu cukup ku akal tapi kudu dibarengan ku naon ku iman da secara logika oge moal aya hiji perkara lamun teu aya anu naonna ngadamelna pasti aya anu naonna anu ngadamelna apalagi ayeuna ieu alam langit bumi berikut urang makhluk pasti aya ngadamelna. Urang jelema diciptakeun ku Allah, diayakeun ku Allah aya anu naonna? Nu ngadamelna. Bahkan urang teu kudu milu ngatur, nu ngarizkiana aya ka urang, nu ngahirupkeun, nu ngamaotkeun, anu ngatur ketika urang nuang hiji tuangeun, tuluy dileg-leg ku urang atawa inumeun diinum ku urang, nu ngatur etas. Idahareun atanapi inumeun atuh didahar diasupkeun ka jero beuteung, aya nu ngaturna. Berarti urang teh aya nu nyiptakeun. Jawabana saha? Qul huwallahu anu nyiptakeun, nu ngatur, nu ngarizkeun, nu ngahirupkeun, nu ngamaotkeun ka urang, itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Mata seandainya urang dibuka hijab ku Allah, nya. Urang dibuka hijab ku Allah, nya. Dugi kakeun urang tiasa ningali kana wujudna Allah. Laro aina bakal urang bakal bisa ningali kana wujudna saha Allah. Lamun urang dibuka hijab ku Gusti Allah.
Ngan kulantaran urang can dibuka hijab ku Allah, can dikersakeun biasa ningali dat saha Gusti Allah jeung lain tempat jeung lain waktu na kitunya, maka urang can dibuka hijab ningal dat Gusti Allah. Mata sifat wujud disebatkeun we sifat naon? Nafsia. Kan sifat anu wajib di Allah 20 teh lamun cek pendapat Imam Maturidi dibagi ka sabaraha bagian? Sabaraha bagian? Hah? Opat bagi yang hiji sifat nafsia jumlahna sabarihiji? Hiji nyata sifat naon? Wujud. Dua sifat salah dia jumlahnya seberiji lima hiji sifat kudrot hiji sifat kidam dua sifat bako tilu sifat mukhalafatul lil hawa disi tulu sifat kiamuhu bina sihi tulu sifat wahda niat kidam bako mukhalafatul hawa disi kiamuhu bina bisi sarang wahda niat katilu sifat ma'ani jumlahnya seberiji tujuh hiji sifat kudrot, irodat, ilmu, haya, sama, basor, kalam kaupat sifat manawiyah jumlahnya seberiji kaunuhu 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 muta kalimah nah, iya sifat tujuh kasubna sifat naon sifat nafsia. Lamun direkan sifat ya sifat wujudnya menurut pendapat Imam Al-Maturidi. Tapi lamun cek Imam Asy'ari mah teu direkan naon? Sifat da wujud mah naon? Da matak jumlahna aya 12. Cek Imam Asy'ari mah aya 20 sabab wujud direkan naon? Sifat jeung direkan sifat mana? Wiya. Bikin orang atau nu mana nu bener nah rek-rekan wujud teh sifat atanapi wujud teh dat lain sifat dua nana ge bener nya sabab pemimpin ahlus sunnah wal jamaah itu dipimpin ku Imam Asy'ari sareng Imam Al-Maturidi itu adalah gegede ahlus sunnah wal jamaah dina bab bidang ilmu tauhid. Mudah-mudahan manfaat. Wallahu a'lam bishawab. Rabbil falana bima 'allamtana. Rabbil